Perkenalkan, nama saya Gilang Kripsyadi Praramdana, salah satu dosen di Prodi PGSD FKIP Universitas Kuningan. Dan yang saya hormati pertama Asesor Sertifikasi Dosen 2021. Saya mengampu salah satu mata kuliah di Prodi PGSD, yaitu mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah, di mana mata kuliah yang saya ampu ini diajarkan pada semester ganjil sebanyak 2 SKS. Dan sebelum saya memberikan sebuah simulasi atau contoh rekaman mengajar saya, baik online maupun offline, saya akan mendeskripsikan dulu identitas mata kuliah yang saya ampu. Identitas mata kuliah yang saya ampu yaitu Pendidikan Bahasa Daerah dengan bobot SKS 2 SKS, diajarkan pada semester 4 di Prodi PGSD Universitas Kuningan pada semester ganjil. Dan status mata kuliah ini yaitu wajib keterampilan untuk mahasiswa PGSD. Pertama, deskripsi mata kuliah. Mata kuliah ini dalam konteks kebahasaan dan kesusastraan membahas keterampilan dasar berbahasa, morfologi bahasa Sunda, bercerita pengalaman, berpidato atau biantara, percakapan atau paguneman, wawancara, mimpin acara kegiatan atau protokoler Sunda, ngadongeng atau storytelling dalam berbahasa Inggris. Dalam konteks mata kuliah ini ngadongeng, menulis aksara Sunda salah satu keterampilannya, menulis naskah drama, puisi prosa, menulis cerita pengalaman, karangan ilmiah, biografi, menyusun teks pidato, sampai dengan analisis buku-buku teks ajar bahasa Sunda untuk sekolah dasar. CPL atau capaian luaran atau tujuan mata kuliah. Yang pertama, mahasiswa diharapkan terampil menyimak atau paham mengenai teori ngargepkeun, menyimak. Terus mahasiswa memahami dan menanggapi berbagai jenis wacana lisan ataupun tulisan berteks bahasa Sunda. Mahasiswa bisa mengungkapkan pikiran, perasaan, dan keinginan dalam berbagai jenis bentuk berbicara. Mahasiswa mampu atau terampil paham mengenai teori membaca, konteks berbahasa Sunda, memahami dan menanggapi berbagai jenis wacana teks tulis berbahasa Sunda, baik dari warta bahasa Sunda dan sumber lainnya. Mahasiswa bisa menguasai substansi dan cara penyajian buku teks berbahasa Sunda. Untuk sekolah dasar khususnya, mahasiswa bisa mampu merancang RPP, materi pelajaran berbahasa Sunda atau mulok di SD. Dan CPL selanjutnya, mahasiswa bisa menganalisis bahan ajar untuk siswa sekolah dasarnya nanti. Itu tujuan mata kuliah secara khusus spesifik. Kemudian dalam mata kuliah saya Pendidikan Bahasa Daerah, pendekatan dalam pembelajaran, pertama metode yang saya gunakan dalam perkuliahan ini yaitu ceramah tanya jawab, demonstrasi, dan diskusi. Sedangkan untuk pengantar bahasa dalam perkuliahan ini, saya dosen sendiri dan mahasiswa itu wajib menggunakan bahasa daerah atau bahasa Sunda karena ini mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah. Baik dari konteks penulisan makalah, presentasi, sampai dengan diskusi dalam perkuliahan. Pendekatan yang saya gunakan yaitu blended learning, turunannya itu hybrid class. Selama pandemi ini, sistem perkuliahan di Universitas Kuningan itu menggunakan hybrid class. Jadi blended learning merupakan salah satu pendekatan yang cocok dalam masa pandemi ini. Kemudian model pembelajaran yang saya gunakan sebenarnya variatif, tapi untuk mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah ini saya menggunakan PBL atau Problem Based Learning, di mana studi kasus, pembahasan kasus yang ada di lapangan secara aktualita itu bisa diterapkan dalam perkuliahan dan didiskusikan dalam ruang kelas perkuliahan baik online maupun offline. Kemudian tugas yang saya berikan kepada mahasiswa dalam mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah ini, pertama salah satunya ada kuis. Dari setiap kuliahan pasti saya selalu menyajikan yang namanya kuis. Materi yang saya bahas langsung diberikan kuis kepada mahasiswa. Kemudian praktik, khususnya praktik menulis aksara Sunda. Karena keterampilan praktis dalam mata kuliah ini, mahasiswa PGSD calon guru harus bisa salah satunya menulis aksara Sunda. Penyusunan makalah menggunakan konteks bahasa Sunda tugasnya, dan presentasi menggunakan bahasa Sunda yang baik dengan benar. Media yang saya gunakan selama perkuliahan yaitu luring dengan daring. Luringnya itu menggunakan Infocus dan OHP, sedangkan untuk daring online itu didukung oleh aplikasi Google Meet maupun Zoom Meeting. Kemudian untuk evaluasi hasil belajar secara umum, partisipasi aktif kegiatan siswa dengan bobot terlampir, tugas dan latihan dengan bobot terlampir, yang terakhir itu UTS dan UAS. Selama pengajaran mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah ini, materi yang saya sampaikan selama 1 semester ini, yang pertama itu pengantar kuliah dan keterampilan dasar berbahasa, itu untuk pertemuan pertama. Untuk pertemuan kedua itu keterampilan menyimak atau dalam bahasa Sundanya ngargepkeun. Untuk pertemuan ketiga itu keterampilan bercerita atau nyarita dalam bahasa Sunda.
Pertemuan keempat itu keterampilan membaca atau maca. Pertemuan kelima itu masuk ke tataran praktis, yaitu linguistik umum, membahas kajian fonologi Sunda dan morfologi bahasa Sunda atau struktur bahasa Sunda. Kemudian pertemuan ke-6 sampai dengan ke-8 itu difokuskan mahasiswa untuk terampil menulis aksara Sunda. Praktik di situ ada pertemuan ke-9 UTS, pertemuan ke-10 dan 12 itu keterampilan menulis. Itu secara umum. Kemudian pertemuan ke-13 sampai dengan 15 itu analisis kurikulum, pembuatan perencanaan pembelajaran bahasa Sunda, sampai dengan analisis aku ajar bahasa Sunda. Ini dalam masa Covid ini, saya akan memberikan hasil kegiatan pengajaran saya secara dunia maya menggunakan aplikasi Google Meet. Boleh disimak oleh asesor yang saya hormati. Terima kasih, mari kita lihat video pengajaran saya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga di-on-keun heula layarna. Dina perkuliahan pertemuan kalimanya kelas A nya simkuring bade share heula materi nu kamari kan fonologi, ayeuna lebet ka materi ajar morfologi. Tapi satajan eta simkuring bade absen heula, jadi bentuk absena direcord ku simkuring nalika video on berarti kan hadir, Juliana hadir, Ayulianti, Hani Widyaningsi, Erma, Delia, Mayang Widya Melinda, Faujiah Dwi Hijriani, Rahma Amelia, Mela Dwi Listriani, Lelik, Mesia Arasid, Mayang yuk Levona cik, Yeni Septiani, oke, Agung Firmansyah, oke, perkuliahan ayeuna nyaeta ngeunaan morfologi bahasa Sunda. Oke, hari tadi fonologi orang ngabahas ngenaan ilmu sora dina bahasa Sunda ya, dina bahasa sanes ge aya kajian fonologi. Ayeuna urang ngabahas struktur. Nah, ari morfologi mah kaitanna sareng struktur kalimahna, jadi berkaitan dengan struktur kalimatnya. Di morfologi bahasa Sunda sami di bahasa-bahasa nu sanes ge Indonesia, English, morfologi teh aya ilmu kajian struktur kalimat padarana atau kajiana. Jadi kumaha pegilang upami morfologi bahasa Sunda teh sapros kumaha. Urang buka heula teoritisna, hakikatna morfologi eta kan morfem ya. Atau dina bahasa Indonesia morfologi ya, adalah ilmu yang pelajari bagaimana morfem tersebut dibentuk menjadi kata atau morfem kompleks. Jadi morfologi teh ilmu nu ngulik ngeunaan morfem nu diwangun jadi kecap atau morfem kompleks. Jadi teorina kayak orang praktikeun jeung contoh-contoh sapertos kumaha. Teras morfem eta sorangan mangrupakeun kumpulan bunyi atau satuan bunyi basa nu pangleutikna anu miboga harti atawa morfem oge bisa ngadukung arti. Nah, eta contohna sapertos kumaha. Nah, ini kan contoh morfem kecap atau nu ngadegnya lira, ngadeg mandiri. Dina kajian morfologi bahasa Sunda mah teh kan nuduhkeun menunjukkan ini apa? Menunjukkan rasa benci bisa, nuduhkeun rasa mahiwal bisa, nuduhkeun rasa geuleuh atau menunjukkan rasa menunjukkan rasa yang jorok bisa. Selanjutnya eta dunia morfem teh, jadi sakecap ge bisa miboga harti eta morfem morfologi. Di contoh nu sanes misalnya
Duh teh kan hampir sapertos fungsi morfem ih tadinya. Duh teh bisa nuduhkeun rasa nyeri, bisa bahwa sifatnya fisik atau perasaan. Duh misalnya ieu kan kecap singkat GG bisa miboga harti dina dunia morfem bahasa Sunda atau morfologi. Eta morfem jadi secara teoris plus kieu, morfologi nyata ilmu nu medar ngeunaan morf atau morfem nu bisa ngawangun hiji kata nu bisa miboga makna. Eta morfologi bahasa Sunda plus kitu contoh singkatna. Salajengna morfem eta dibedakeun sabaraha morfem ya. Pertama morfem bebas, morfem kaiket, morfem unik, morfem nu diiket secara morfologis. Kumaha pagilang upami morfem bebas. Jadi dari morfem bebas mah bisa madeg mandiri, tur boga makna, bisa berdiri sendiri dan bisa dimengerti. Secara leksikal contohnya diuk. Jentra ya jelas. Diuk di dia kan tos ngartos. Kata kerjanya diuk. Diuk teh posisinya kumaha orang yang sedang duduk di bahasa Indonesia. Aya morfem bebas aya berdiri sendiri. Aya teh kan dina bahasa Indonesia ada. Jeung sajabana. Salajengna morfem kaiket. Nah, ari tadi morfem bebas bisa ngadeg mandiri, bisa berdiri sendiri. Ari morfem terikat eta teu bisa ngadeg mandiri, teu bisa berdiri sendiri. Jadi kedah aya pengikatna. Contohna di ka dan nya di bahasa Sunda ieu mandiri teu bisa mandiri tapi teu bisa bimboga harti. Jadi kedah aya kecap nu dihijikeun. Contohnya di landeh. Nah, ieu nembe jadi posisinya jadi sanes morfem terikat tapi jadi bisa disebut ya jadi kalimah di landeh. Kalimah sederhana di landeh. Lamun dileungitkeun posisi di ieu jadi morfem terikat, jadi teu bisa miboga harti. Ka sami ka oge fungsina mandiri teu bisa miboga harti iwal di kamana kalandeuh deui ya teu jadi miboga harti. Eta morfem terikat. Aya morfem unik, terus aya morfem nu kaiket secara morfologis. Ngagidig ya, ieu nya. Posisi morfemna di nga. Ngagidig teh posisi kondisi tubuhnya di bahasa Indonesia secara fisik teh katirisan ngagidig teh. Bila sibak kurang kali tah orok ngagidig ngagidig. Ngajungjung. Nah, ieu ngadi dieu nya. Morfem ieu morfem nu otomatis kaiket secara morfologis di dituna. Imahna sami. Eta morfem aya bahasa Sunda teh aya 4. Morfem bebas, terikat, unik, sareng morfem secara morfologis. Salajengna dina dunia morfologi khususna kanggo masuk PGSD di dia aya struktur kata. Struktur kata morfem dasar, aya kombinasi morfem dasar, aya pengulangan morfem dasar, aya kombinasi dua morfem dasar. Contoh singkatna morfem dasar misalnya dari sare, diuk, dahar seperti kecap dasar ya, miboga makna berdiri sendiri, ngadeg mandiri, disebut morfem dasar. Sedangkan kombinasi morfem dasar dalaharnya misalnya dalahar cik coba Rahma Amelia Tamlik. Rahma Amelia Tamlik mana?
Tah dalahar teh kan kombinasi morfem dasar. Nah, kombinasi dalahar kata atau kecap dasarna naon Rahma? Oke, nah maksudnya gitunya. Jadi kombinasi morfem dasar teh aya kecap dasarna. Awalnya naon sih dalahar teh dahar. Jadi uniknya bahasa Sunda bahasa daerah mah. Kemudian di bahasa Jawa ge, bahasa daerah juga aya ya. Dalahar kecap dasar dahar. Kusabab ieu kombinasi morfem dasar. Ngarinum Delia, ari ngarinum teh kecap dasarna naon Delia? Nginum apa inum? Inum. Oke. Salah rema gampil ya. Delia Delia atasnya. Coba saya nu bade jika dasar tina salare teh naon? Aya nu bade ieu. Ini masih tampil ya? Oke, Lelik. Lelik Septian sih. Septian apa sih Lelik tadi teh? Lelik Sare. Nah, itu nu disebut kombinasi morfem dasar. Jadi dalahar teh kalebetna morfem kombinasi. Ngarinum salare. Aya deui ya contoh sanes. Lelik masih kalelik ya. Contoh sanes kombinasi morfem dasar. Hiji kecap atau satu kata. Palinter. Tah lelik contohna. Naon lelik sok. Palinter kan tina kecap pinter. Naon dialek? Kombinasi morfem dasar. Contoh. Lalumpang ya. Lalumpang kecap dasarna morfem dasarna leumpang. Oke. Pengulangan morfem dasar. Ya gampil ya. Pilarian coba ulah lelik. Saha nu bade masihan contoh pengulangan morfem dasar. Ari kan contoh morfem dasar ya, sare, iuk, dahar. Enak aya teu kecap di bahasa Sunda nu sifatna pengulangan tina morfem dasar. Misalnya mobilan konteksna pengulangan morfem dasar. Mobilan kalau betul kira-kira ada di Indonesia kan ayahnya kupu-kupu sanes di bahasa Indonesia mah kupu-kupu. Nah, nu bentukna dina bahasa Sunda teh aya teh kinten-kinten morfem pengulangan morfem dasar. Ini di bahasa Indonesia nya. Sami-sami. Ya. Sami-sami. Naon deui? Jadi fungsinya pengulangan kecap dasar. Naon deui kinten-kinten salian ti sami-sami. Cik coba tian udag-udag. Pak udag iya lebetnya lebet. Pak udag-udag. Tapi ayat tambahan naon tadi teh fungsi otomatis nu disebut morfem kaiket morfologisnya. Jadi aya paknya. Paudag-udag itu morfem kaiket. Jadi otomatis kedah aya pak di dia. Tapi tetap ia disebutnya pengulangan morfem dasar paudag-udag. Yang tos we tambahan pak kan seurnya. Pak pinter-pinter bisa. Bapak ciwit-ciwit.
Oke, paciwit-ciwit. Jeung sajabana. Kombinasi dua morfem dasar. Kombinasi dua morfem dasar. Kecuang ulas, apakah memobilan? Nah, memobilan ieu lebetna ka kombinasi dua morfem dasar. Lamun misalnya kombinasi dua morfem dasar, berarti kan kedah aya dua kecap. Tapi dihijikeun misalnya naon? Contoh morfem dasar kombinasi dua morfem dasar. Contoh kecapna kumaha? Torojo lumpat. Iya kan dina babasan dina torojo lumpat. Iya kan otomatis ya hiji kalimat ieu teh. Dina bahasa Sunda mah ieu teh torojol. Nah, torojol dinya torojol lumpat. Itu kan sebenarnya dua morfem dasar. Torojol teh dina bahasa Indonesia muncul, tiba-tiba muncul. Lepat simkuring lepat contohna. Kudu nama leres. Torojol lumpat teh konteksnya bisa we kan miboga harti misalnya torojol lumpat. Nah, maling eta, bangsat eta. Bangsat teh dina bahasa Sunda mah maling ya. Nah, torojol lumpat di dia kan dianggap hiji paket dina bahasa Sunda teh. Nah, hiji paket torojol lumpat, katingali jalma langsung lumpat. Nah, torojol lumpat eta kombinasi dua morfem dasari statusna kan berdiri sendiri tiasa maraneh teh. Si torojol bisa, si lumpat ge bisa tiasa, tapi aya deui hiji makna nu kudu sapaket ya torojol lumpat sanajan maraneh kudu kecap-kecap ieu kudu ngahiji tetep bisa mandiri eta kombinasi dua morfem dasar. Kecuang jadikeun kuis ya kombinasi dua morfem dasar di dieu. Kecuang pilarian tilu kecap tina kombinasi dua morfem dasar. Tata secara struktur kata morfologi bahasa Sunda. Morfem dasar, kombinasi morfem dasar, pengulangan morfem dasar, kombinasi dua morfem dasar. Oke, kusimpuling bade diwalar heula. Jadi dina metode membaca menulis, teori membaca menulis, aya nu namina pendekatan ya, pendekatan, terus aya nu namina teknik membaca, aya pendekatan membaca, aya metode membaca. Pagilang jadi kumaha tadi patorosan lelik bade bahasa Indonesia, bade bahasa Sunda, aya nu namina metode membaca atas bawah, ada nu namina teknik SQ 43R, aya nu namina metode SAS, aya nu namina ke pendekatan globe, di mana si murang kalih teh kadang-kadang jadi kebutuhan murang kalih nalika urang ngajarkeun eja teh sebenarnya kan tahapan prosedur nu masih digunakeun teh nepi ka ayeuna secara konvensional tah can aya metode globe, tah can aya metode SAS, can aya metode membaca atas bawah. Nah, nu masih digunakan eta metode eja. Metode eja teh konvensional eta efektif pikeun ngajarkeun keterampilan siswa wanoh kana kecap dasar kalimah dasar. Satacan ka kecap dasar kalimah dasar kan urang kudu ngajarkeun metode eja heula. Metode ejana teh saperus kumaha sama meh ka metode eja murang kali kedah diajarkeun heula pengenalan huruf alfabetis vokal. Nah, di pertemuan kahiji ge teu bisa langsung ku guru dipasihan alfabetis misalnya A dugi ka Z bertahap kanggo kelas rendah mah. Kelas hiji misalnya pertemuan kedua teu sadayana siswa urang ke pengalaman nu namina prasekolah. Jadi di pasisian nanti di pelosok-pelosok belum tentu mereka taman kanak-kanak atau PAUD-nya bisa we ku sepuhna teh langsung dilebetkeun ka SD. Jadi can wanoh pisan ku namina huruf teh. Jadi di bumi teh ameng we. Jadi di sakola we terang sareng huruf teh.
Misalnya ayah siswa atau ayah sabar siswa memang masih tak acan atau tewanoh karena huruf. Jadi udah kedai secara silabus RPP atau prosedur orang kudu nerapkeunlah metode eja. Saaten metode eja orang tampilkeun heula pengenalan huruf eta ge bertahap. Misalnya dinten kedua, pertemuan kedua A dugi ka H. Dibaca sareng ditulis ya, jadi beriringan, maca jeung nulisnya beriringan. Sareng H dinten pertama ditulis, terus satacan eta vokal, penulisan vokal dibiasakeun. Bapak Ibu mahasiswa kan masih ingat beren pernah teh diajarkeun ku guru ngadamel huruf sareng dibaca sareng ditulis ya. Misalnya tegak lurus I sepros pager teh salembar saep, masih inget tuh I salembar. Terus aya di C melengkung ke kiri C salembar, aya di O salembar. Nah, nulis jeung maca eta metode menulis eja nu kena membaca atas bawah kan nyambungna lelik sami penerapanna saperus kitu di ngajarkeun bahasa Sunda di sekolah dasar. Penerapanna ke sami sareng ngajarkeun tematik bahasa Indonesia, ngajarkeun nulis bahasa Indonesia ka murang kali aya metode eja jeung sajaban. Jadi kembali deui nya lelik wih deui intina metode pendekatan sareng strategi kumaha keperluan si murang kalihna. Jadi nu namina metode pendekatan strategi eta sesuai sareng kebutuhan unggal siswa. Jadi masing-masing memang pendekatan strategi beda-beda. Tapi secara umum metode membaca eja eta dugi kaina efektif. Nah, seperti itu lelik horoyaro. Nah, tugasnya tadi pilarian jurnal ngenaan metode sabab dari lelik tumaros ngenaan metode pendekatan strategi membaca menulis sami penerapan ge dina kegiatan morfologi bahasa Sunda eta sami pendekatan seperti itu. Kusim kuring bade di absen heula, mangga videonya di onkeun heula. Mela Dwi Fauziah Dwi, aya Hani Widianingsih, kamana Hani? Vidya Ramadina, Vidya Ridia Melinda, Rahma Amelia, Tian Septianing, Siska Medianti, Siska nah gening sare sugan Siska damang Siskana. Ira Amelia Rosalina, Irfana Eka Ajahra, Oke, Erma Widianti sambil dicatat. Nah, terus ketua kelas atau koordinator diantos pembagian kelompok presentasi kusim kuningan kamarinya pertemuan kami terus di Japri 7 kelompok pembahasan kayak bisa di email atau napi di WA list kelompok sareng pembagian temana. Muntaya patarosan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.